Pit ngalamun baik keur ngalamunkeun saha atuh yeuh? Lee Min Ho. Ku menangis membayangkan betapa Karyana urang Sunda. Wah weh wah, urang seri gumbira. Hayu urang sauyunan babarengan jadi baraya. Wah weh wah family. Wah weh wah, karyana urang Sunda. Beri kasep kieu ya Allah. Tuh tembang. Aduh ya Allah. Dia mau jadi kabogoh ya. Pantes ya jeung urang ya. Aduh, bener ieu mah kasep kieu. Lee Min Ho. Sabar ya Allah. Kasep kieu Lee Min Ho. roti. Roti. Teh barade roti. Bade. Pit. Ih, rek beli roti moal. Oh, iya roti. Ah, ieu sabarahaan. 5 ribuan. Urang pesen sedayana ku abi. Atuh saha namina? Andre. Oh, Andre. Hampir ku naon? Itu siga si Lee Min Ho. Tukang roti. Jika si Lee Min Ho naon? Itu tuh. Jauh gitu. Siga si Lee Min Ho. Nyalah kuat empit tuh. Ah, itu tuh siga si Lee Min Ho nyalah ah. Biarkan aku jatuh cinta, pesonaku pada pandangan saat kita jumpa. Si Sade ieu mah. Sade. Pit. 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 Ngalamun baik keur ngalamunkeun saha atuh yeuh? Lee Min Ho. Lah, mari balik jalannya. Yuk.
Ya sok ayo iya. Bisa berapa? 2.000. Teteh. Hah? Teteh di mana? Di Cirebon. Teteh sana sih itu. Apa bu? Oh iya teh. Ini teh. Ya. Ku menangis bayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini. Ayo Bagaimana ku menangis membayangkan betapa kejamnya. Rotel. Sudi ayo mengerti mana? Ya, tong cerik wae, ulah kalau wae, ya, urang ayeuna arek ngagantian mie setan dan dipauk urang. Mie setan teh Santi teh anu di Ciwarulio. Ngeunah ieu mah, endol surendol tak endol kendol tapi teu pake cendol. Enak pisan. Urang bukanya. Ieu teh ngaranna teh mie setan. Bukanya. Ieu teh mie setan ieu teh ngeunah pisan. Tiada ada duanya di Ciwarung mah. Pokona mah ieu terpopuler di Ciwarulio teh. Ya, tuh ieu teh mie setan teh ngeunah tuh. Tuh. Eta teh keur maneh apa keur urang? Naon? Eta setan. Mie setan teh Santi teh anu aya di Ciwarulio ieu mantap pisan ngeunah mangga baraya bade order lokasi di Ciwarulio bilih bade dongkap langsung ke tempatna mangga teh Santi teh di Ciwarulio mie setan mantap. Action. Bang balikan abi.